Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anjir, aing nama ke kopi aki euy. Wow. Halo guys. Jadi ya teh erek naonnya euy. Rek naon cuy? Jawab atuh bangsat. Erek ngevlog. Ngevlog naon? Ngevlog naon? Ngevlog ala-ala. Iya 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 iya. Iya. Jadi kiwari teh pakum dina pipilman. Kusabab usum macul. Nya kitu teh atuh. Tukang Grab teh jadi tukang macul sebenarnya mah. Oh siap. Jadi ayeuna teh urang teh erek ngalakukeun ngalakukeun naon? Gejala peujeut. Mengatasi gejala peujeut anu berblekbak blekbuk sok hayang we dadaharan. Cuman teu boga duit. Aya modal saeutik. Halo guys. Di mana? Iya di dia aja. Oh tandur. Siap tuh, usum tandur ayeuna teh cu. Jadi ayeuna teh erek hayu atuh teh. Cing wae. Barudak halo guys ya. Barudak halo guys. Bur cuy. Come on. Geus lah tutup lah ku aing ya. Dengekeun ke jadi aya di mana? Ah, aing di dia cuy eta mah. LOL. Cicing tidak sendiri. Ayeuna mah berdua euy. Ek naon ayeuna teh? Geus kamera tukang ku aing. Ih, cicing atuh. Oh, geus kamera tukang ku aing. Paling ngobrol. Ulang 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 kamera, ulang kamera, ulang kamera. Iya, ayo ayo. Kemana ayeuna teh? Heeh, mau aing nanya mana ka mana? Oh, siap. Bangsat. Balanja. Balanja naon kawan? Balanja nu bisa didahar ku maneh. Ngaliwat deui lah, unggal poe ngaliwat we. Pesantren mah. Royco jeung asin nungkul ge. Sambel eh. Ngaliwat cuy balanja. Ini balanja heula, paehan. Hup. Ka mana ayeuna euy? Kawin mang euy pake kopiah kieu mah. Jadi eka saha ieu teh? Asa apal teh imah teh imah saha cuy? Ayo. Imah saha? Mali. Jolih aya mang. Ka mana? Cawi. Aduh, balanja euy. Ka dieu heula. Kebetulan. Siki wae cuy. Kieu wae. Siki wae. Tampil siki wae. Tara, tara. Yang kaya di. Saya. Ka mana? Ka mana tuh jeung bebek. Tara ya di imah. Ka mana? Cenah. Sudah beberapa kali nggak ada cuy. Siki wae sibuk. Kembali lagi ke habitatnya. Ke alam. Aduh, mendung. Seperti hati Aceng yang sedang mendung karena sudah dibeberkawin ku mitohanya. Jangan membawa. Matakna subscribe. Meh meunang AdSense. Si Aceng bisa kawin nengak dangdut mah merawis. Baik atuh kawan. Ucapan adalah doa. Eh wow pan assalamualaikum we ka dewa. Jadi enak ka warung mana? Sudah dua warung yang kita lewati. Kata si Kicel. Kicel. Mana nih? Kata si Kicel. Tapi si si Kicel ka Tasik euy. Ka saha? Biasa ngalongok. Halo guys. Mana aku? Mana euy? Ini ustad dia teh juga ustad. Ya. Ustad. Ustad anjing. Kamu mau anjing atau anjing? Ustad. Ustad banget pokoknya mah. Ustad Kejo lah. Kalian tahu warung di mana? Coba tunjukkan. Apakah di sini ada warung? Dagoan tuh Aceng tereh-tereh teuing. Apakah kamu melihat warung? Oh, tidak ada. Coba lihat di mana warung. Aduh, sokap tuh. Apakah ada warung di sini? Aku tidak melihatnya. Wah, bagaimana kami menemukan warung? Coba tunjukkan yang lebih keras. Mana tuh anjing kan kamerana. Di kanan goblok. Oh, sini guys, warung guys. Eh. Kita belanja guys. Cekas tuh. Cekas banget. Ada apa aja nih di sini? Yang kita perlukan apa? Yang kita perlukan apa? Hei, kamu goreng patut jiga hulu kon. Naon we lah, nu penting mah sedang jeung dahar. KBG dahareun kawan ieu teh. Tapi Sedang panas. jeung dahar mah. Di bibina can aya. Panggil. Punten. Lebih keras. Punten. Lebih keras lagi. Punten. Assalamualaikum goblok atuh di kopeah mah. Assalamualaikum. Ya sabaran. Del. 25. 25. 2.500.000 cuy. Ya. 3.000. 3.000. Jadi 55. Ye, benar sekali. Iya. 500-an, ya 500 tuh aralit tuh. Aralit pisan 100-an eureun. Ya. Sabaraha? 500 dua. Tong kira-kira di kopeah wani nawar. Dan gitu sih. Ya teh tunggal we lagi sabaraha. Pokoknya mah yang 10 ribuan tapi sih kalau Pak. Udah pokoknya mah jengkol jeung sambal we geus lah. Buang banget. Dan dadu dedo buang banget. Terong ceng. Teu beuki lah. 25. Oh. 25. 8.000 ya. 2.000 deui guys. 2.000 deui naon? Bacang. Tempe. Aduh, tempe. Tahu kuah tempe. Oh iya, tempe sabaraha? 500. 500. Gope deui guys. Asin ya. 500. Sabaraha? Pangkudu ceban. Terang. Terang. Datang surung. Oh, teu paham. Receh banget, Anda receh. Oh siap. Dan itu gope deui. Gope deui naon? Cikur. Eh cikur naon teh? Asem, eh asem. Naon asem teh ngarujak? Itu asin puro sabaraan. Asin gitu enggak teh? Tidak tahu, dia tidak tahu. Yo, we 502 mah pas. Ya. Eh, tarigu ge eueuh. Baiklah. Ulah tarigu we atuh anjing bosen. Jadi sabaraan? Mari guys, lihat dompet aing guys. Dompet. Oh, kosong. Tolong KTP-nya dilihatkan. Jangan, atuh jangan kayak. Senjata terakhir. Aduh, ini Ustad geus menang kondangan di mana, geus menang ceramah di mana. Kan tadi teh tas khutbah. Eta amplop. Pokona mah neangan nu maot. Diduitkeun. Ieu mah setelan-setelan nu maot ieu mah. Tuh. Sila nunutan. Amin amin, geus. Tong kitu saya teh doakeun sing bener. Karena Allah nu penting amin amin ge. Buat ting amin ti urang anu diijabah teh. Amin. Amin. Atuh tutup aja. Encan pamulangan. 346 minutes later. 3 days later. Karena nungguan kembaliannya lama, jadi udahlah kita ambil aja kembaliannya. Pan di ditu anjing can di ieu. Ambil aja kembaliannya. Ah, anjing. Tara, aing geus nyampe di dieu dengan hasil balanjaan komposisi liwet yang akan dimasak. Nah, yuk. Mari kita lihat. Kembali lagi bersama kami Barudak. Halo guys. Siap. Kegiatan hari ini apa? Pan geus beja gede ngaliwet. Oh. Iya, yang opening naon? Oh, cut cut. Guys, kembali lagi. Goplog ya, iya mah. Lain pipilman soalnya beakeun konten. Lain beakeun konten. Ternyata gimana? Bawa macul. Iya, macul. Bejakeun ngamena si Ading. Tukang Grab bentar mah. Ading kudu. Ceng, awe maneh jujur teu? Kalian cewek-cewek harus jujur, ulah eleh ku minyak. Minyak oge jujur. Tuh. Mungkin loba pertanyaan ti kabeh-kabeh penonton Cautak TV, kunaon ieu Cautak TV naha teu ngendi video, ngendi video, loba nu minta video baru, video baru. Wang tanyakeun ka naon teh? Ceng mah teh naon, produser naon, Ceng? Otak dari semua ini. Jadi alasan tengen video teh kumaha, Ceng? Kunaon maneh? Kayak gini mah euy, lelehet. Lelet tina dalam bidang naon? Subscribe-na meni hese setengah nyarur teh. Nonton temen karebuan ya subscribe segitu we hayu. Cik atuh sing betul lah. Heeh, sabar. Maneh nonton atuh jempol teh usikeun kana subscribe subscribe kan. Ada yang harus kalian tahu nya. Si Aceng teh syuting teh jeung barudak teh euweuh udud-udud acan kudu bejakeun mah. Bohong anjing, sakit jar cokoy mah aya. Heuh, pan gaji eta mah atuh sampai 2 batang. Kudu sih teh. Kalau tong dibejakeun balaksak teuing dan teu kitu sih teh. Aya 2 batang 2 batang mah. Jadi kira-kira ira kapan lanjut deui, Ceng? Naik lanjut apa kumaha? Lanjut mun aya milik. Nabut kudu aya milik. Milik naon sih teh? Mun aya duit jeung modal sih teh, emang ngupload teu kudu ku kota. Buru atuh geura subscribe anjing meunang AdSense. Rajin aing meureun. Subscribe, subscribe bos. Mah video baru subscribe hatu anjing teh. Aing teh hese meureun. Hayang kota ge kuota mental kalau di kota. Coy minta kota euy jeung upload anjing dibaca doang. Sakit goblok. Panjang minta pulsa aing keur sibuk cenah ke cenah dikabaran deui nepi ka kiwari eueuh eta nu ngabaran. Teuing saha eta jelema anjing kasih kasih lah bangsat. Tong kitu kayak mau moal mere nya geus ngomong moal mere. Aduh aing keur hampura euy teu bisa mere gitu. Pan ka aing deui ngeunah. Ieu mah aing teh anjing keur mah balangsak di PHP-in. Engke engke tai anjing ya. Aing teh boga perasaan. Kumaha anjing? Master Chef. Air secukupnya segini. Sakieu. Sakieu. Pernah murah-murah geneh anjing kebating gaya. Nono eceng mah belanja. Tempe. Tahu. Wah, anjing tahu tempe deui. Tahu crispy cuy. Hayam ketinggali cu. Teh tomat. Seperti hubungan kita yang sudah tomat. Tamat bangke bagi sebutkan gitu ya. Tomat anjing jengkol cu. Ieu tah. Lain orang Sunda lamun teu beuki jengkol mah. Orang mana? Kurang Cibuluh anjing. Ah. Tong letik-letik teuing atuh. Lah seteh meh loba. Ieu mah nu batur jadi teu meunang ditampilkeun na video. Ditampilkeun mah susah we lah anjing. Mata kena subscribe. Mie kebeli hayam sia batur. Eta bang. Iut. Ya, tambahkan air secukupnya. Biar encer. Lah, bangsat masih kene noob. Ini naon ieu teh tanya goblok. Ieu naon AA ganteng. Ya naon lah bisa dihakan lah. Antum tananya teu bejaan. Nyieun ki crispian. Tapi tara crunch anjing. Yang penting mah lah 5 tahu dibungkus ku tarigu. Pokokna mah ngeunah dilewatan mah kumaha ki Aida. Aida mana Aida? Aya. Aida. Pedas. Peruluk, peruluk, peruluk. Anjing encer teuing, guys. Kunaon mah lain tahu kieu, kadi atuh kena beungeut. Kunaon mah laun tahu. Kudu nama lain tahu kieu nya. Tapi aing neangan nu murah. Jeung loba, nya geus kudu kieu lah. Jadi mah lain mengutamakan keenakan, lain mengutamakan rasa, mengutamakan warna. Tapi di loba lah. Karena ini nggak ada kedalamannya lebih dalam dari samudra. Habis. Wow, kok bisa? Bisa anjing. Satu-satu agar tidak bisa bergabung. Kunaon mah dikitu-kitu mah cuman kurma. Lain kieu nya. Main bisi aya nu nonton jualan tahu crispy, da ieu mah lain ngabejakeun resep. Ieu mah resep ala-ala. Ieu mah lain resep, ieu mah resep. Siap. Noni. Nah, tekan jengkol. Siap. Tutorial tekan jengkol. Mana kudu nyaho. Jengkol Cidar mah leutik. Cidar beulina di mana sih? Ku beda gitu jeung nu Ciholila. Ciholila mah baradag. Jadi sanajan 3 ribuan ge wani aing mah. Ente ketang duit cel. Cel, punten ya Cel bohongan. Cut cut cut. Heboh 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 heboh. Yo what's up guys, kembali lagi di Barudak. Barudak. Barudak halo guys. Barudak halo guys. Ya aing teh ayeuna teh tutorial tekan jengkol. Ih, atuh cicingkeun da kamera nuturkeun. Oh siap. Jengkol, ah tuh dipeseknya anjing, tek-tek we langsung. Ayo ditek doang mah jiga tutorial anjing, tekan jengkol. Ai bieu teh geus ngawadul tutorial neutek jengkol. Oh di belahan saja guys, ini mah da anjing tuh kieu unggul lah. Bangsat kewe ngarambang da ditu na ge. Karena ngahuapna tara kagok nya ulah dipotongan. Istilah tunggu jadi we. Ya guys. Naon ieu teh? Chris Pi. Chris Pi. Oh siap. Buladig. Ulah poho follow Instagram Cek Beja, Cek Beja aya ke dieu teh. Siap, bangsat. Jadinya bakal aya pigram-pigram lucu anu maksakeun. Lucuna maksakeun. Maksakeun lucu padahal mah lucu anjing asli. Padahal mah lucuan kamu. Ah, sa? Aing guys. Alhamdulillah sangu udah asak. Tinggal ngadaguan tempe. Asin lain tempe, tempe geus. Coba, coba tukang. Wow, wow, wow. Ini ieu ulah tempo. Asin. Asin banget. Goang banget. Jengkol tutung. Bejakeun saha teh ini nyeuna teh. Tempe. Sahabat Umar. Ini adalah Master Chef. Asin cuy. Boy, dah. Ih, aing kalau kamera hese. Anjing. Aing jengkol we. Wow, waites, waites, waites. Lah, cukup ya saudara. Ya, coklat ki. Oh, siap. Wow, wow, wow. Modal ceban. Modal ceban, tapi biasa mau ti imah. Tiis. Yo ada Husna ini. Sebenarnya dia adalah budug. Budug Jawa anjing. Ngus kunaon itu tuh. Daging mana? Emang ya daging. Ceker saya teh. Erek. Gini. Emang gini mah barang mah. Sok sok sok. Eh, emang euy haneut. Anjing reload bangke. Mana terus itu? Ih, lebak keket bangke. Parah parah eta geus reload. Dah. Dang lah dadah si hai. Dah. Modal ceban jadi ngeliwat, Bro. Busung kelaparan. Selalu saja lapar. Nanti sawana sudah di dieu mah. Ti sawana cenah. Waduh lah teh. Nyawa mah. Sisi Pejitna eueuh tungtungan. Diskotik di sisi kota saeutik. Naon atuh? Ah, tungkaret nambah tungkaret tuh lah. Nih, saat itu Garuda ieu mah. Mang beakna loba. Komo itu mas 2 meter tuh. Ari si Jomi teh buka di mana? Di saya. Ayo. Selalu saja Dede yang terakhir. Loba keneh di. Ketika orang-orang sudah nyerah, ia masih bertahan. Aing paling kuat. Masalah bertahan mah. Paling kuat cuy. Mata kudu loba dahar, nya kuat dina. Berarti teh ngapartina nya. Sapoe 2 kali tau. Berarti teh ngapartina. Pokoknya mah di dia mah mau apa ulang tahun. Sah, alhamdulillah. Ngalewat parantos rengse. Ayeuna mah tinggal sepuh sebat santuy. Iya. Mantap pokoknya mah. Ceban ge wareg. Wareg kuopatan. Coba anjing mun meuli. Moal kuat kana gocap mah. Anjing saha eta. Geus kadeung anjing. Sia keur naon? Geus lah anjing wong tutup. Panto, panto tutup. Subscribe ulah poho soalna kedilat. Oh, siap. Ulah poho soalna bikin semangat euy. Kudu eta mah ulah sok nonton unggul, komen mun bisa mah komen. Ku anjing komenna bacakeun. Eh, klik dislike terserah maneh nya, suka like teu suka dislike, komen kudu komo subscribe mah euy. Tong ngaledek aing teu pernah ruguh gigian. Bodo amat. Da aing mah ieu mah jangan kenang-kenangan. Heuh teu. Nya sugan we atuh manggih milik oge. Milik naon anjing? Milik heuh kitu we lah. Milikimu selamanya. Geus bangsat geus tutup lah. Eh, plok.